Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. Kudu dilogat deh tanah. Bismillahi. Kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani Anu Maha Asih. Kemudian yang panjang nama Ar-Rahmani Anu Maha Nikmat Alif di dunia. Ar-Rahimi Anu Maha Asih. Sifatna Allah Anu Maha Nikmat Ageng di surga kasih mukmin. Yang singkat mah Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillah ari segala puji lillahi eta milik Allah. Alhamdulillah ari segala puji lillahi eta milik Allah. Alladzi anu amaro marentah ladi na ka kami na ka urang sadaya. Gandeng atuh gandeng. Teteh, kakak, ngerisik. Alladzi anu amaro maren geus marentah na ka urang sadaya bitahalli kana gigindingan. Gigindingan teh berhias. Bitahalli kana berhias. Kakak, jangan berisik kakak. Bitahalli kana berhias bil adabi ku tata krama. Bil adabi ku tata krama alfa dilati anu unggul. Bil adabi kana tata krama alfa dilati anu unggul. Teh jangan berisik teh. Watakholi jeung ngabersihkeun diri. Alhamdulillah risagala puji lillahi eta milik Allah alladzi anu amaro geus marentahna ka urang sadaya. Bitahalli kana berhias bil adabi kana tata krama alfadilati anu unggul watakholli jeung ngabersihkeun diri anil akhlak kisafilati tina akhlak anu hina watakholli jeung ngabersihkeun diri anil akhlak kisafilati tina akhlak anu hina. Kulah kaku. Wassalatu jeng ari rahmat, wassalamu jeng kasalametan. Wassalatu jeng ari rahmat, wassalamu jeng kasalametan. Ala sayyidina eta mugi tetep ka dunungan urang sadaya. Wassalatu jeng ari rahmat, wassalamu jeng kasalametan. Ala sayyidina eta mugi tetep ka dunungan urang sadaya. Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'dani sifati anu jadi sumber pirang-pirang sifat. Ma'dani sifati anu jadi sumber pirang-pirang sifat. Al-kamilati anu sampurna. Ma'dani sifati anu jadi sumber pirang-pirang sifat. Al-kamilati anu sampurna wa alihi jeung ka keluarga nabi wa sahbihi jeung sahabat nabi wa alihi jeung ka keluarga nabi wa sahbihi jeung sahabat nabi zawil manakibi anu ngabogaan tingkah al-hafilati anu naon komplit. Komplit lengkap. Dawil manakibi anu ngabogaan tingkah al-hafilati anu lengkap. Jadi beres kita mengkaji kitab Akhlaqul Banin jilid 32. Walaupun secara hakikatnya akhlak mah utung-tung. Ilmu mah minal mahdi ilal lahdi gitu kan. Timimiti borojol nebika maon noneta. Jadi, tapi secara kajian kita menginjak ke Akhlaqul Banin yang ketiga. Biasa diawali dengan bismillah. Karena hadis Nabi kullu amrin dibalin la yubda'u bil bismillah fawa apa. Sesuatu yang baik bila tidak diawali dengan bismillah maka dia akan percuma, kurang barokah nah gitu. Karena kebarokahan itu terletak pada naon? Pada fadilah Allah. Maka fadilah Allah itu terletak pada
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ari sagala puji sabaraha puji teh lillahi milik Allah teh. Ayo. Qadimun li qadimin qadimun li hadisin hadisun li qadimin hadisun li hadisin. Puji Allah ka Allah na puji Allah ka makhluk na puji makhluk ka Allah na puji makhluk ka makhluk na bas lagam na. Jadi intinya qadim li qadimin puji Allah ka Allah, Allah maha memuji ka dirina soangna. Kenapa? Karena Allah memiliki asma al mutakab bir, artinya Allah maha sombong. Jadi Allah memuji kadirnya sorangan. Jika firman Allah la ilaha illa ana fa'budni, tidak ada Tuhan selain aku kata Allah, maka sembahlah, sembahlah aku. Maka itu bentuk kesombongan Allah. Dan Allah wajib sombong, dari tasim anak Allah. Dapu ku sombong geneuna Allah masa pencipta segala sesuatu. Allahu khalaqus samawati wal ardh, Allah yang menciptakan langit dan bumi, wajar Allah sombong. Dan memang asmana sombong. Mun urang sombong, naon sombong geuneuna gitu. Maka itu qadimun li qadimin. Yang kedua qadimun liha dizin, puji Allah ka makhlukna. Ketika Allah memuji saya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa ahsanul khuluq, rasul itu panghalus-halusna akhlak, itu pujian dari Allah. Pemberian titel Allah kepada Nabi Muhammad itu pun semuanya Khatamul Anbiyin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu puji Allah kasah ka makhluk. Katilu qadimun liha hadisun liqa dimin, puji makhluk ka Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Segala bentuk puji Allah itu merupakan qadimun liha dzin. Memang Allah memang naon, Allah mah kudu dipuji. Dan orang harus memuji. Salah satu tugas kita kepada agama kita adalah memuji cipta, memuji Allah yang menciptakan. Kaopat hadisun liha dzin, puji makhluk ka makhluk deui. Jika muji Abu Bakar, Rasul muji ka Abu Bakar. Jika orang muji ke babaturan, mani kase, mani gelis, itu kan bahasa Sunda itu balago sebenarnya. Ari mani teci mani, gitu. Ya, mani gelis cai mani jadi gelis, gitu. Mani kasep cai mani jadi kasep, intinya supaya orang ngaragap diri sa kasep kasep najalma angger tina cai mani. Itu bahasa kolot mah baheula balago bahasa kolot. Jadi tujuannya baik. Orang Sunda itu seperti itu. Jadi sok orang Sunda itu kalau ngomong sok malapah gedang. Di siakul kalam asbabul asbab nanti sok. Naon sesuai mah ngalantur aya. Seperti bahasa mani kan gitu. Ini si neng mani gelis. Ulah agul. Kembali ke Gusti Allah. Kenapa? Karena bahasana ge mani gelis berarti anu gelis mah sa esa gelis-gelisna awewe angger awalna naon? Tina cimani. Muni bunghar, sing ingat sabengar-bengarna urang angger asal tina mani. Makana kabeh naon? Kabeh lillahi rabbil alamin. Milik Allah kabeh. Alladzi amarona bi tahalli bil adabi. Allah geus marentahkeun ka urang bikeun naon? Bikeun punya tata krama yang baik. Al fadilati wa tata krama sabar Rasulullah. Tugas utamanya diutus kamu ke bumi inna mabu istu li utami mamakarimal akhlak. Rasul diutus ke muka bumi, tugas utamanya itu sebelum fikih, sebelum tasawuf, sebelum sholat, sebelum zakat, sebelum haji dan rangkaian ibadah yang lainnya yang mencakup dalam rukun Islam, yang tercakup dalam rukun iman, tercakup dalam rukun ihsan, tercakup dalam syariat-syariat Islam. Maka pertama yang dibenahi oleh Rasul adalah apa? Etika, akhlakul karimah. Innama buistu liutammi mamakarimal akhlak. Karena percuma beragama ge lamun teu boga akhlak mah. Akhirnya agama itu hanya jadian kedok.
agama itu hanya dibuat balutan. Untuk apa? Untuk menutupi kagorengan diri. Nah, jubah itu hanya dibuat naon cover agar kagorengan orang teka tempo. Itu tanda orang beragama tapi tidak beretika. Jadi sebelum kita memperbaiki agama kita, etika heula perbaiki. Karena itulah Rasul saja yang merupakan manusia paling sempurna yang diutamakan takwa naon lah. Etika heula, tata krama heula. Sebab kalau kita beragama tanpa etika bahaya. Bahayana kumaha sok we? Ari salat wajib teh. Wajib, tapi ketika kita memerintahkan salat kepada orang itu harus pakai etika. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'idatil hasanah. Ketika kita berdakwah harus pakai etika. Ulah salat sia, mun salat paehan ku aing, ambuk hopa jeger paehan. Nah itu dakwah tuh pakai etika, harus pakai etika. Karena itulah kunci dasar kita dalam keberhasilan dakwah itu adalah dengan etika, dengan akhlakul karimah. Wa takhalli anil akhlaqi safilah jeung naon? Ngabersihkeun diri tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafsi. Membersihkan diri tina akhlak-akhlak anu hina. Akhlak sok kita kenal dengan apa? Kalau akhlak terpuji disebutnya akhlakul karimah. Kalau akhlak tercela disebutnya akhlakul madmumah, akhlak yang terhina. Atau di sini akhlakus safilah, akhlak yang hina. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ma'danil sifatil kamilati. Shalawat jeung salam moga tercurah limpahkan ka jujun urang sadaya itu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada seluruh keluarganya, sahabatnya, sehingganya kepada kita selaku umatnya agar kita menantikan syafaatul ulum nanti di yaumil akhir. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi urang mendoakan kanjeng Nabi itu sebenarnya secara logika anjeunna teu butuh. Nabi Muhammad itu butuh doa orang. Tapi kenapa setiap saat bahkan dalam sholat kita selalu mendoakan Rasulullah, besar harapan agar doa itu kembali kepada kita. Nabi as-salatu wassalam itu bentuk doa. Semoga mudah-mudahan sholat rahmat Allah, mudah-mudahan keselamatan Allah ala sayyidina diberikan kepada Nabi kita semua itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya Nabi orang butuh ke doa orang. Dusuk orang nu butuh doa ti kanjeng Nabi, tapi kenapa kita diperintahkan, diwajibkan? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Berarti perintah sallu alaihi wasallimu taslima. Kita diperintahkan untuk membaca selawat kepada Rasulullah. Padahal notabene-nya Rasul tidak butuh doa kita. Tapi kenapa kita diperintahkan mendoakan Rasul? Karena endingnya adalah doa itu akan kembali kepada kita. Seperti halnya orang nenggor genawan, kita melempar bola ke dinding. Dinding mah tetap berakal, tebutuhun bola moal lewat. Akhirnya bola itu kembali kepada kita. Seperti halnya kita menuangkan air cendol kena gelas. Cendol dicampur buah gitu kan. Itu anggur kana gelas, loba teuing. Buah he, nah eta lo cai sateko gitu kan. Makin banyak kita mendoakan Rasulullah, maka makin banyak bagian buat kita. Belum lagi pahala membaca salawatnya. Jadi banyak keutamaan dalam salawat. Dalam ketika kita membaca salawat, tiga keuntungan minimal yang kita dapatkan. Selain naon, selain doa yang kita ambil kembali. Satu, salawat dari Allah namanya rahmat. Satu kali kita membaca salawat, kita mendapat rahmat dari Allah. Dua, salawat di mana istighfar dari malaikat. Sekali kita membaca salawat, kita diistighfari oleh malaikat. Mudah-mudahan yang membaca salawat, Allah ngahampura karena sakabe dosa. Yang ketiga, doa. Nah, salawat di mana doa. Ketika kita berdoa kepada Allah untuk keselamatan Nabi kita Muhammad, maka doa itu akan kembali kepada kita. Kenapa? Karena Nabi mah geus selamat. Karena Nabi geus menang rahmat, maka doa itu akan kembali kepada kita. Jadi Nabi itu butuh doa. Lain berarti Nabi, Nabi mah kumaha sih? Engko Nabi geus mulia. Engko Nabi geus dijamin masuk surga. Da geuning hayu wae ditah ngadoakeun urang teh ka Kanjeng Nabi teh. Padahal mah tujuannya bukan untuk Nabi, tapi untuk kita. Perbanyaklah selawat. Barang siapa yang man shalla alayya salatan wahidatan falau ajr khairatin. Barang siapa satu kali membacakan salawat kepadaku kata Rasulullah, maka dia akan memperoleh 10 kebaikan. Maka salawat daripada nyanyi tepugu, daripada nyanyi naon
ala kajampo ame ame balik lagi baru dak dasar mending sholawat karena tujuannya buat kita wabandu jeng sawarantosna maca bismillah atau wami simpel maki wabandu jeng saparantosna di luhur begitu toh wabandu jeng saparantosna di luhur biasanya sok logatan ki wabandu jeng saparantosna maca bismillah alhamdulillah salawat jeng salam kanjeng Nabi Muhammad serta keluarga dan serta sahabat panjang deui enggak sih wabandu jeng saparantosna di luhur fa'ilal qa'imina tak kapirang-pirang jalma anu ngadegkeun fa'ilal qa'imina tak kapirang-pirang jalma anu ngadegkeun fa'ilal qa'imina tak kapirang-pirang jalma anu ngadegkeun bitahdi bisa nasiina karena ngurus etika pemuda atau akhlak pemuda bitahdibin nasiina karena ngurus pirang-pirang akhlak pemuda min abain di pirang-pirang bapak min abain di pirang-pirang bapak au muallimin jeung pirang-pirang guru min abain di pirang-pirang bapak wa muallimin jeung pirang-pirang guru ak uqaddimu ngasongkeun kuring al juz'a salisa kana juz anu katilu. Ya cek saha teh cek muson, musonit gitu. Uqaddimu ngasongkeun kuring al juz'a salisa kana juz anu katilu min kitabi tina kitab kami. Uqaddimu ngasongkeun kaula kami al juz'a salisa kana juz anu katilu min kitabi tina kitab kami al akhlaqi lil banina. Lil banina tegasna akhlak lil banin bani artina akhlak bikin putra putri anak anak jadi saparantos nanggeuskeun juz kadua musoni peneruskan karangannya ka juz katilu dengan harapan ini untuk menjadi naon tonggak akhlak pemuda-pemuda yang sudah tidak lagi memperhatikan etika dari orang tuh orang tua. Jadi objek cantik pemuda ini. Ya. Kenapa? Karena pemuda itu non rijalul god, ya. Subhanul yaum rijalul god. As-subhanul yaum rijalul god. Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa depan. Jadi pemuda itu adalah harapan bangsa, pemuda harapan negara, pemuda harapan agama, pemuda harapan pemudi. Pemuda mah kapan harapan? Jadi ulah kumana kolot teh nu tereh pae nu kolot urang kudu ngabanguna gitu kan. Pemuda yang harus membangun. Karena semua itu ada di tangan pemuda. Jadi pemuda itu harus naon harus semangat, ulah letoy, lemah, lunglai, lesu. Pemuda harus semangat. Kenapa? Karena kita itu estafet perjuangan para orang tua, para guru, para ulama. Sedangkan ulama adalah penerus para rasul. Berarti kita itu adalah penerus siapa? Penerus rasul. Allah. Pede. Jadi sama nih. Yo, pewaris nabi. Pede. Pewaris nabi. Nah, kok siapa yang ngaku nabi? Lain aku nabi, pewaris nabi. Pan ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama penerus para nabi. Urang penerus ulama berarti estafet kan. Gitu. Nyambung urang. Urang penerus ulama. Ulama penerus rasul. Berarti urang hakikat. Nah, urangnya penerus nabi. Maka dengan bangga kita mengatakan. Siapa kalian? Pewaris nabi. Ini mau ditanya. Siapa kita? Pewaris nabi. Ditanya. Siapa kita? Anyao. Nah. Pewaris nabi orang. Gagabah. Itu saya gagabah siapa penerus nabi. Wa arju. Jangan ngarep-ngarep kami. Ayah to. Karena yang menang ieu kitab warju jeung ngarep-ngarep kami ayah to kana meunang ieu kitab di mukadimah heula nya ayah to kana meunang ieu kitab ladaihim
munggu aranjeun kabeh. Ladaihim munggu aranjeun kabeh. Ayahto kana menang ieu kitab ladaihim munggu aranjeun kabeh bil qabuli kana panarima. Bil qabuli kana ditarima. Musoni berharap kita bisa menerima ieu kitab dengan cara diaji. Wayablugo jeung wa ayablugo hakikatna. Wayablugo jeung yen nepikeun ieu kitab. Wayablugo jeung nepikeun ieu kitab. Hum ka eta jalma-jalma. Atawa kana banin da kadinya, atawa kana naon tadi teh, kana pemudanya. Jalma-jalma we mah kabeh. Waya blugo jeung yen nepi ieu kitab hum ka eta jalma-jalma. Walau ba'dul muna sanajan jeung sanajan sawarehna cita-cita. Walau ba'dul muna jeung sanajan sawarehna cita-cita, atuh minimal sebagian kecil dari kitab ini harapan musonih bisa menjadi sebuah amal yang kita jadikan sebuah pedoman hidup. Walaupun teu kabeh, walau ba'dul muna. Wasuli jeung pamenta. Wasuali jeung pamenta. Walau ba'dul muna jeung sanajan sawarehna cita-cita, wasuali jeung pamenta. Kama seperti perkara do paru anu ngarasa. Do paru anu ngarasa jalma-jalma. Man, ieu man di dinya. Kama seperti perkara do paru anu ngarasa si man. Biba andidalika kana sawarehna cita-cita. Kama seperti perkara do paru anu ngarasa si man atau si tolib nyun sorangan. Kama seperti perkara do paru anu geus ngarasa si man. Biba andidalika kana sawarehna cita-cita. Fi juz'iyati sabiq koini dina juz anu samemehna. Nyata juz nu kadua. Fijus atisa biko ini karena jus anu samemehna. Mima tina perkara tukirru anu tenang bihi ku etama naon alainu mata. Mima tina perkara tukirru anu tenang bihi ku etama naon alainu mata. Mima tina perkara tukirru anu tenang bihi ku etama naon alainu mata. Walhamdu jeng ari sagala puji lillahi eta milik Allah. Alladzi anu binikmatihi anu kunikmatna Allah. Walhamdulillah jeung sagala puji lillahi eta milik Allah. Alladzi anu binikmatihi anu kunikmatna Allah tatummu eta jadi sampurna. Tatummu eta jadi sampurna as-solihatu. Naon as-solihatu pirang-pirang amal soleh. Tatumu anu jadi sampurna naon as-solihatu pirang-pirang amal soleh. Watan jahu jeung jadi gampang naon al-amniyatu pirang-pirang cita-cita. Watan jahu jeung jadi gampang naon al-amniyatu cita-cita. Waqad badaltu jeung nyata naon. Ngorbankeun kami. Ngorbankeun kami. Waqad badaltu jeung nyata ngorbankeun kami. Waqad badaltu jeung nyata ngorbankeun kami fi ta'lifihi dina ngarang ieu kitab. Fi ta'lifihi dina ngarang ieu kitab. Kade ngarang tulisan, barisan ulah keteng ngorong. Tong ngurung, tong ngaring. Kita lipihi dina ngarang ieu kitab goyatan kana naon goyatawusmi kana apal antek teh banget lah goyatawusmi kana bangetna kemampuan kami goyatawusmi kana bangetna kemampuan kami goyatawusmi kana bangetna kemampuan kami. Waktabastu jeng
jeng nyat non nyokot kami jeng nyokot kami hu karena ia kitab waktu bastu jeng nyokot kami hu karena ia kitab min iddati kutubin tina pirang-pirang kitab tina pirang-pirang kitab indah tebing bilangan si panjang tinggi saya pirang-pirang dah pirang-pirangnya bukti bing bilangan min iddati kutubin tina pirang-pirang kitab akhlaki yatin anu bangsa akhlak min iddati kutubin tina pirang-pirang kitab akhlaki yatin anu bangsa akhlak mislil ihya'i seperti kitab ihya mislil ihya'i seperti kitab ihya ihya ulu udin misal ihya'i seperti sifat kitab ihya lil imam lil ghazali milik imam ghazali wa adabi dunya jeng kitab adabu dunya wa dini jeng agama wa adabi dunya wa dini jeng kitab adabu dunya wa dini ngaran kitab panjata wa adabu dunya wa dini lil mawardi milik imam mawardi jadi konsep-konsep akhlakul banin yang juz ketilu iya itu terinspirasi dari beberapa literatur kitab diantaranya Ihya Ulu Mudin anu dikarang ku Imam Al-Ghazali atau kitab non Adabud Dunya Waddin milik Imam Mawardi jadi dikompilasi jadi akhlakul banin itu merupakan kitab kompilasi di urang tuh kudu ngaji naon. Jadi ada sebagian kecil dalam kitab Ihya yang dicantumkan di sini. Ada sebagian kecil dari kitab Adabud Dunya wal Waddini jebar jeung teu apal koma bentuk kitab. Nah, entong teh yang hayang apal aya dina kitab Akhlaqul Banin karena musonif itu mencakup mencatut dari berbagai macam literatur daftar isi. Nah, daftar pustaka nanti kan dina pengerjaan tulisan itu ada daftar pustaka. Daftar pustaka itu adalah dari mana orang istinbatul ilmi. Nah, nyokot panyokotan ilmu nanti mana pengambilan referensi dari mana maka Musonif menjelaskan ada referensi itu dari kitab Ihya dan kitab Adabud Dunya Waddini wakot tu jeng nyokot kaula nyokot kami ma'doma ahadisihi wakot tu jeng nyokot kami teteh ya Allah. Wa akhadtu jeung nyokot kami ma'dhamu ahadisihi karena lolobana pirang-pirang hadis karena lolobana pirang-pirang hadis atau ma'dhamu ahadis karena mayoritas bisi hayang logat keren lah gitu hayang logat 2022 wa akhadtu jeung nyokot kami ma'dhamu ahadisihi karena mayoritas hadis pirang-pirang hadis minal jami'i sogiri tina kitab jami'u sogir li suyuti milik imam suyuti wal adkari jeng kitab adkar li nawawi pikin milik imam nawawi jadi antaranya lagi referensi yang dipakai dalam mengkutip hadis-hadisnya itu tina satu kitab jami'us Sogir milik Imam Suyuti dan kita kitab Al Adkar karangan Imam Nawawi ini sumber hadis. Nah, jadi ada sumber referensi naona pembahasanana ada sumber referensi hadisna. Jadi ini sudah sesuai dengan prosedur penciptaan karangan. Ngarang teh tepadu ngarang kudu puguh naonana istinbatul hukumna kudu puguh. Puguh dijelaskeun. Hukumna penjabaranan anak tina kitab-kitab anu disebutkan tadi kitab hadis nanti dicopot tina kitab-kitab yang telah mencakup beberapa hadis tentang akhlak. Wajah al tu jangan jadikan kami hu karena ia kitab pi adabin dina ngajelaskan etika. Wajah al tu jangan jadikan kami hu karena ia kitab pi adabin dina ngajelaskan etika. Wajahan tu jeng ngajadikan kami hu karena ia kitab pi adabin dina ngajelaskan etika al muamalati. Oh hijikan kita.
waja'altu jeung ngajadikeun kami hu kana ieu kitab fi adabil muamalati dina ngajelaskeun etika pergaulan. Topik. Fi adabil muamalati dina ngajelaskeun etika pergaulan. Wa amma ma jeung anapon ari perkara ya ta'allaku anu cuman tel ieu mah. Wa amma ma jeung anapon ari perkara ya ta'allaku anu cuman tel ieu mah bidarosatil akhlaki kana pirang kana pelajaran akhlak. Wa amma ma jeung anapon ari perkara ya ta'allaku anu cuman tel mah bidarosatil akhlaki kana pelajaran akhlak. Pasaya kunu maka bakal bukti naon dalika itu mah. Pasaya kunu maka bakal bukti naon dalika itu mak insya'a lamun ngersakeun saha Allahu Allah fil juz irobi dina juz kaopat acan ge acan juz katilu. Jadi etika tentang pergaulan bermuamalah mangka aya dina juz kaopat. Jadi ieu masih kene menerangkan tentang naon akhlak pikeun diri heula. Jadi sebelum kita mempelajari akhlak untuk pergaulan, kita pelajari dulu diri sendiri. Sebab tadi kuncinya naon? Al-muhasabah. Ini kan fungsinya muhasabah, kuncinya. Tazkiyatun nafsi. Kan? Takholi anil akhlak isafilah. Ngebersihkan diri. Tidak naon, tidak akhlak. Alah kan ugo? Korek. Nas'alu mentak kami Allah ka Allah. Nas'alu mentak kula. Menta kami, menta wing, nas alu menta kuring, nas alu menta kami Allah ka Allah ayan faak karena yen ngamanfaatkan Allah bihadal kitab karena ia kitab. Nas alu menta kami Allah ka Allah ayan faak karena yen ngamanfaatkan Allah bihadal kitab karena ia kitab. Saya tak. Ayan fa'ak karena yang memanfaatkan Allah bihadal kitab karena ia kitab. Wa ayan hana wa ayam naha jeng mugi maparin Allah naka kami. Bawa ka urang sadaya. Wa ayam naha jeng yen maparin merek itu maparin bahasa lemes. Yen merek Allah naka urang sadaya. Ala ta'lifihi kana ngarangna ieu kitab. Wa ayan naha jeung mugi maparin Allah na ka kami. Ala ta'lifihi kana ngarangna ieu kitab jazila sawabi kana agungna ganjaran. Ala ta'lifihi kana ngarangna ieu kitab jazila sawabi kana gedekna ganjaran atawa agungna ganjaran. Innahu sanyana Allah karimun eta anu maha mulia wahabun anu maha merek anu bageuran. Innahu sanyana Allah karimun eta anu maha mulia wahabun anu maha merek maha pemberi. Ieu merupakan anu mukaddimah sakapur sirih. Ini kata pengantar namanya bahasanya. Iya kata pengantar atau mukaddimah pembukaan. Atau ada lagi kalau dalam tesis itu namanya istihsar. Istihsar. Jadi kita lebih mengenal mukaddimah atau kata pengantar. Mudah-mudahan di ujungan ku doa yaitu kunsani mudah-mudahan ya kita bisa manfaat jeung urang amin. Ya Allah ya Rabbal alamin jeung Allah mudah-mudahan merek kagampangan bikin urang naon ayan pa bihadal kitab ngempatin nah karena ye kitab dah itu tujuan aja jeng naon teh ya jeng orang-orang ke tertanda al muhalifu Umar an tadi Ahmad Baroja Umar no? Surabaya Indonesia Ahmad bin Umar bin Ahmad Baroja Umar bin Ahmad Baroja yang mualif di handal kitab mudah-mudahan anjena sih
mau kan ya? Enggak sebenarnya nggak semangat kok. Tapi mah orang Indonesia, akhlak itu karangan orang Indonesia. Allahu a'lam.